wal hakikatu sareng ari hakikat eta la hadda teu aya batasna wala jihata sareng teu aya jihad anu muwajjah teu jihad nu dipadepan laha kana hakikat nu tadi syariat torikot hakikat syariat ngagaduhan batas-batas anu tangtos tetos nyaruskeun bab sholat lima waktu teu genepna puasa sebulan teu kudu aya leuwih sapoe katanya aya batas-batas khusus ayeuna dina bab munakahah bab tolak bab rujuk itunya aya batas-batasna bab idah sakumaha idah mawat kumaha idah cerai kumaha aya batas anu khusus ibadah haji ngalaksanakeun ketentuan-ketentuan ibadah haji aya batas-batas khusus sedengkeun hakikat hakikat memilu kana kabeh dina syariat di jerona aya hakikat dina tarekat di jerona aya hakikat dina muamalah pamana muamalah jual beli aya hakikatna di dinya muamalah maro aya hakikat di dinya muamalah akad nyiraman urang mah boga tenaga nyiram lah batu nu boga kebon jeung boga modalna urang nyiramna aya aturan aya batas-batas khusus ari hakikat mah tina kulantaran anu dikoreksina nu dikanyahokeunana teu aya batas saha Allah maka ilmu na ge teu aya batas teh ketentuan lantar hakikat mah anu dikanyahokeunana anu digali na ge urusan ka pangeranan aya pangeran eta teu aya tempatna teu aya jihadna teu aya waktuna maka hakikat eta la hadda wala jihata teu aya had teu aya batas teu aya jihad wal hakikatul hada wala jihata mahdud anu dibatas wala jihata laha tejat muwajahun anu di padepan pimakanin na tempat pimakin wahidin na tempat nu sahiji wal amalu ari ngamalkeun biakana itu hakikat yusama dengaran ubudatan ubudah ngajalankeun syariat beres ibadah ngaranna ngajalankeun tarekat lengkapnya dina ilmu tarekatna ubudiyah pangamalan urang teh ngaranna ngajalankeun hakikat ubudahnya atawana abudah syariat dijalankeun kurang nepi ka nilai sah ibadah urang tarekat nilainya jadi makbul hakikat jadi makjur ari hakikat dingaranna amal bi hakikat teh ubudah atawana abudah disebut tadi ibadah intiha atawana ibadah anu paling puncak ibadah syariat ibtida ibadah tarekat wusta ibadah hakikat intiha atawana ula wahia man syahada nafsahu bima kumil ubudiyati li rabbihi jalma anu ningali dina dirina geus ngajalankeun makom ubudiyah ubudina tasawuf cara urang naik keur naik mah teu karasa tangga ka hiji tangga ka dua tangga ka tilu naik ka tina tangga ka opat katingali urang di tangga ka hiji ka dua ka tilu teh katingali urang keur ngajalankeun dina ubudiyah macan karasa bahwa urang teh ubudiyah naik ke kana ubudah oh tadi teh ubudiyah kuring teh tadi teh ibadah kuring teh keur ngajalankeun syariat banyak urang ibadah teh karasa bahwa itu ibadah naik ke kana ubudiyah oh tadi teh ibadah ieu ubudiyah mun teh teh ibadah ya lamun can naik teh karasa teh karasa perbedaanna dina tingkatan-tingkatan dina ibadah dina pengabdiannya tajalma anu mengajalankan ilmu hakikat
anu pengamal disebut ubudah teh jalma anu ningali dirina aya dina makom ubudiah. Oh tadi teh ubudiah dirobihi ka pangeran si man. Wali anna jeung karena itu hakikat ailianal hakikota karena hakikat sirun satu rahasia min asri ilahiyati tina rahasia ka pangeran anu jadi pusat makhluk di ilahiyah beda jeung rububiyah sundana nya maknana beda jeung rohmaniyah ari ilahiyah mah pangeran anu teu di pangeran anu hak ibadahan kecuali Allah anu jadi pusat makhluk rohman rohim pangeran anu teu di pangeran anu hak ibadahan kecuali anjeunna anu welas asih robbi robbil alamin pangeran anu teu di hak ibadahan anjing anjeunna anu ngatur makhluk rojak pangeran anu hak di ibadah anu teri pangeran anu wajib ibadah anu hak ibadah kecuali anjeunna anu ngarizkian ari ilah mah pangeran anu wajib ibadah anu teri pangeran anu hak ibadah kecuali anjeunna anu jadi pusat sakabeh makhluk ieu sering henteu ka jamaah ku penerangannya ilahiyati tina Allah teri tuna ilah jadi nisbatna ilahiyah ilah teh aya opat nisbatna ilahiyah uluhiyah uluhah alihah opat nisbatna eta anu opat nisbat eta definisina hiji ahadiyatu jam'i jam'i hakikatil wujudiyah kanunggalan himpunan sakabeh hakikatna anu bangsa maujud boro-boro arabna geus disunakeun ge campati ka harti arabna ahadiyatu jam'i jam'i hakikatil wujudiyah tekahar tidak Arab eta mah sunakeun kanunggalan himpunan sakabeh hakikatna bangsa maujud masih lieur keneh wae menta bahasa anu koreh-koreh cok lah rek dipake ayeuna kumaha disebutkan ilah atau ilahiyah teh pangeran anu jadi pusat makhluk di seluruh makhluk nginduk ka dinya ka ilah ar-rabbi teh Allah al-karim teh Allah al-muhaimin teh ilah Allah Al-Wadud Allah, Ar-Rahman Rahim Allah, Ar-Rajak Allah. Ini musatnya. Menjadi pusat seluruh Asmaul Husna anu 89. Ngeun sok loba kaliwat anu sejen mah apalkan terjemahna ari Allah mah loba teu dicaritakeun terjemahna. Jadi kabeh makhluk eta milu ka dinya tah. Nginduk ka ilah. Musat ka ilah kabeh. Dina makmiluna aya milu dina sifat jamal aya milu dina sifat jalal nu keur doraka milu ka Allah teh ge ngan lewat sifat jalal anu keur ibadah milu ka Allah dina sifat jamal lantaran sifat Allah teh dituna kamal turun ka handapna dua jamal jeung jalal sifat jamal turun kana rahmaniyah tina sifat jalal turun kana rububiyah rohmaniyah maya ta'ala kubiluti wa ridho ay sifat rohmaniyah hubungan jeung nya'ah Allah ridho Allah kiramna Allah ihsan Allah jud Allah minnah Allah dohirna takwa ibadah marifat usul tajali iman eta rohmaniyah sorga kan itu na lamun tina rububiyah karena sifat jalal maya ta'ala kubiluti wa ridho perkara hubunganana jeng paksaan Allah jeng benduna Allah kupur, murtad, musyrik, maksiat, doraka, minum-minuman keras jeng sajabana ngalanjur hawa nafsu neraka kan itu nak. Jadi milu kabege ka Allah ngen aidina sifat jamal, aidina sifat jalal milu na nu milu di sifat jamal tingkatkan urang dina sifat jamal na lama urang sekarasa, urang dina sifat jalal bergeser buru-buru karena sifat jamal gitu itu lah kena-kena sifatnya jalati Allah kena kumada dikeresakan ku Allah orang itu gak keresa Allah kan dorak kage kena nada kumada keresana Allah kabeh ge itu menang gitu itu tak ada lantau orang diberi akal cerdas di mana orang aina nincak dina kesalahan segera pindahkan bener nalika maksiat segera bertobat kena orang na ulah kena-kena aina segala takdir Allah khair sar gati Allah tak kabeh oge gitunya kena dikersakan ku Allah itu jelopang colegong-colegong jelema anu nyedekkan ke Allah Ta'ala tesopan gitunya ikuti aturan di mana datang to'at orang tinggal minah Allah di mana datang maksiat buru-buru orang bertobat
Nah, jadi kabeh milu ka ilah. Pangeran anu diinduan. Pikeun supaya urang ayeuna segera ngarasa milu ka ilah, milu ka Allah. Ejahanana urang lewat lewat rangkuman penerangan dina ilmu suluk tasawuf nepi ka ilmu hakikat bahwa urang ieu anu dohir teu hirup sorangan. Ieu teh milu ka Allah ngencarana ejahanana. Samemeh milu ka Allah ejahanana urang milu ka ruhani urang teh. Ieu kabeh makhluk hakikatna milu ka Gusti Allah Taala nalika wujud makhluk keur wujudna wujud ala sabilit taba. Lantaran wujud dina ilmu hakikat jadi nambahnya dina ilmu syariat dina tauhid am beda jeung dina tauhid khos. Ai tauhid am tauhid ilmiah. Ai tauhid khos tauhid dauqiyah. Tauhid wujudaniyah. Tauhid khos. Lamun tauhid am nyaritakeun keilmuan. Nyaritakeun ta'aluk ta'diyahna, ta'aluk ifadahna, ta'aluk tarutubna, kamun pasir pil apal, kamun tasil pi, kamun pasir pisipat, kamun pasir pil apalungkul. Kumumil homsi disebutna wakila kumumisita digali teh dina keilmuan ilmu tauhid am mawi pesantren-pesantren anu ngoreksi urusan tauhid baheula mah kitunya samemeh zaman ayeuna zaman hikam ayeuna anu digali teh tauhid teh tauhid dohir we ilmiah lain rasa aya tauhid hosma tauhid anu mengarah kana perasaan daukiah. Mun cek tauhid am sakae pagawean pada Allah Taala dina tauhid hos ngarasa bahwa ieu teh pagawean Allah Taala artina urang geus teu ngaku boga gawe mun cara ditempuhkeun mah ieu kabeh teh adalah padamelan Allah Taala. Tadina secara ilmiah kabeh pagawean timbul tina kudrat Allah Taala sanggeus tetep masuk ke tauhid hos. Tadina urang boga daek, boga bisa, boga mampu, boga kuat ayeuna leungit. Bisa urang leungit, daek urang leungit tinggal nu aya kudu dirot Allah Taala. Itu dauqiyah. Jadi perasaan. Jadi teu salah kabeh nya. Tauhid am bener, tauhid khos oge bener. Tauhid am nyata-nyata ilmiah, tauhid khos nyaban dauqiyah. Ayeuna moal aya dauqiyah anu bener, lamun ilmiahna teu bener. Dina keilmuan teu bener dan nya tauhid amna teu bener, nya moal aya non dauqiyah anu bener kadituna. Tapi dina tauhid am wujud eta dibagi tilu idopi aridi hakiki dina tauhid khosmah ningkat aya wujud idopi aridi dorpiah ariyah ariyah tabaiyah kagarepna wujud hakiki tadi nalika ayeuna urang keur nyaritakeun masalah ilahiyah pangeran anu jadi pusat urang makhluk ya kedudukanana kedudukanana keur jadi wujud ala sabili taba milu ka Allah. Beda jeung ayeuna keur ningali ningali bidang wujudna makhluk. Katingali aya makhluk hiji tangkal buah pamana aya eta tangkal buah teh eta teh ayana beunang nginjeum tina ayana Allah. Da cacak lamun teh aya Allah dina lebahan eta tangkal buah anu nya eta tangkal buah moal aya sebutan aya. Maka hakikatna sebutan aya eta makhluk teh beunang nginjeum tina ayana Allah anu ngadamel eta makhluk wujud atawa wujud ariyah teh mah nya. Ai wujud dorpiah mah ngawadahan anu ku Allah tanda ukeun undur madapi semati wal ar ai tabaiyah mah milu urang milu kana rohani segala bidang urang ngikut kana rohani ngobrol kumaha tina rohanina lempang kumaha tina rohanina segala bidang lakon kurang adalah naon kitu pelaksana atawa penjelmaan di alam mulki di alam rohani. Nah, ayeuna urang ningali keur nyatakeun bahwa segala bidang adalah rohani. Ayeuna atau engke nya ayeuna keur ngahiji jeung jismani atau engke geus keur pisah jeung jismani. Rohani anu berfungsi teh. Jismani mah sekadar milu. Sok sering dicarioskeun nya gambaranana seperti kolomang jeung cangkang kerang teh. Cangkang tutut laut geuningna. Si kolomang sesuai jeung gede manehna asup kolomang teh kana cangkang kerang mundur ya kadinya sup penyen imah
Tarolong ka wetan, tarolong ka kulon, di parulungan nya ku bapa-bapa, didagang keneh ka budak, di tempat-tempat rekreasi, di tempat-tempat hiburan. Sugan teh anu leuleumpangan teh cangkang kerang eta. Lain nu leumpang teh itu nu jerona. Nu jerona cicing teh bisa nanaon nya ngagoler we. Si cangkang kerang teh. Lamun nu jerona kaluar, tuluy manehna leumpang milu. Jismani urang minangka cangkang kerangna, ruhani minangka kolomangna. Jadi kamana-kamana ngikut kumaha kolomangna. Teu boga anu urang lahola-wala kuat teh urang anu boga hal jeung boga kuat ruh. Ruh urang nu aya di jeroan urang. Ungguru madap isemat al tingali jerona ulah ningali luarna. Naon ruhani? Ruhani aya di alam malakut lemurna seperti jismani aya di alam mulki. Dina pada teh aya fungsi naon-naon? Lahola-wala kuat. Teh pergerakan ke ruhani nunggu karena pergerakan ti ruhul adom tina indukna ruh anu aya di beulah ditun eta ruh. Jadi urang jismani dohir, ruh batin di alam malakut, ruh di alam malakut dohir, ruhul adom di alam jabarut batin. Taruh adom ruh urang nuturin kadinya kana ruh adom. Segala bidang anu dilakukan ku ruh urang adalah kalakuan anu ti dituna tina ruh adom. Teu bisa ujug-ujug boga kalakuan sorangan si ruhani teh tanpa ti dituna tina adom. Teu beda cara jismani we tadi. Teu aya paguan hiji jismani anu henteu aya tina ruhanina. Kabeh aya ti dituna tina ruhanina. Tarul adom awalu maujudin khalaqahullahu ta'ala ala surati. Ruh adom eta pangheulana aya maujud sagedengan wujudat Allah Ta'ala. Cenah naon tah? Allah Ta'ala wujud. Cenah naon-naon pangheulana Allah ngadamel sagedengan Allah teh aya wujud ruhul adom. Tidinya sakabeh makhluk tina ruhul adom. Laula kalaula kalama khalaqtul aflak. Lamun seung kami teu ngajadikeun ka anjeun Nur Muhammad kami mau ngajadikeun seluruh makhluk. Lantaran sakabeh makhluk tidinya dijadikeun ku Allah Ta'ala. Ngan makhluk aya nu jadikeun ku Allah diayakeun dieuweukeun deui. Aya makhluk anu diayakeun ku Allah Ta'ala teu dihapus deui. Nah, seperti ruh kitu nya, surga, neraka nalika dijadikeun teh teu aya putusna deui, teu aya eureuna deui, entos terus aya abadi kitu nya. Nah, sirul adom perubahanana lantaran makhluknya lawan makhluk tarul adom teh nunggu kana dirubahkeun dicicingkeun ku Allah. Lur adom la haula wala quwata. Allah anu ngagaduhan kuat, Allah anu ngagaduhan upaya, Allah anu ngagaduhan robah, Allah anu ngagaduhan cicing. Dirubahkeun jeung dicicingkeunana sirul adom teh ku Gusti Allah Taala. Langsung ayeuna mah itu ejahanana. Ayeuna mah kana urang ulama mapai-mapai cara kitu tadi lila langsung we begitu orang robah dirobahkeun ku Allah keur make nama. Teu beda cara orang baheula ngaji tuturutan baheula mah nya ayeuna mengaji Iqra teu kudu ayeuna sesuai cara Iqra dibaca diejah kitu nya teu kudu langsung we terolong we maca Quran. Ini orang begitu ningali robah dirobahkeun ku Allah begitu ngali berendam cicing dicicingkeun ku Allah Taala. Lese kemanusiaan orang masuk ke alam mugoyabat, masuk ke alam makompana. Urangna. Begitu robah, eling deui teh urang tadi. Tadi teh robah. Robah Allah ngaranna. Ruku dirukukeun ku Allah. Sujud disujudkeun ku Allah Taala. Suatu waktu keur sujud pana, keur ruku pana. Eling deui kitu nya urang geus itidal. Eling deui geus diuk sabada sujud upamana. Tadi teh sujud Allah. Ngan teu diobrolkeun eta mah secara hakiki. Nah, secara keilmuan gitu. Nalika urang leungit, kullu man alifan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Makhluk teu aya, tinggal nu aya apal Allah, sifat Allah, dat Allah Taala. Jadi pangeran ilah, pangeran anu diiluan. Tadina nalika urang ayeuna ngarasa keur milu ka Allah, maka eta urang ngaranna geus ngabogaan iman anu tahakkuk bihaqqil iman. Nganyatakeun kana keimanan, lain sakara iman ka Allah kana lapatnya. Tapi nganyatakeun kana hakikat iman begitu nyebut Allah milu ka Allah anu jadi pusat sakabeh makhluk. Ta penerangananna nya lebih jelas bahwa lapat Allah eta itilab saurus sapali para ulama tos we lapat Allah mah teh taqdimil muqaddamana teu aya mimitina lapat Allah tos we induk asmaul husna nu 89 dina Al-Qur'an 4000 sekian dina kitab-kitab suci misalnya di Taurat, Jabur, Injil, Al-Qur'an ditambah suhuf Ibrahim, tambah suhuf Musa satu acan Taurat eta tidak kurang 4000 asmaul husna indukna Allah. Cek sakolma aya mimitina
ayat yang menyebutkan tina mimitina Allah tina laha yaluhu laihan ilahan. Ini menyebutkan tina aliha yaluhu ilahan. Ini menyebutkan tina al ilah dibuang harkat hamjana pindahkan ke dalam kemaripatan dibaca Allah. Sayus Allah idgomkan dalam nukajikan nukan dua dibaca Allah. Benarkan we cara barisna menurut ahli kiraat lamun ti dituna domah atawana patah ka dituna tafhim Allah, lamun ti dituna kasroh ka dina tarkik billah gitu. Ta penerangananna ti antawisna dina putuhatnya, na putuhat dinya ayat nyaruskeun bahwa Allah lapat Allah eta aya takdir muqaddamahna aya permulaanana. Anu jelas mah urang segala bidang anu dilakukeun kurang kabeh musat ka ditu kalau taala. Mana kudu ditingali urang malaikat atau adam unduru madapi sematu ar tinggal itu anu jerukna. Lamun urang ningali mun bisa nepi ka Allah taala Allah langsung. Lamun can bisa ka kanan bi kana ruhungkul tingali leun jismani tapi rohanina. Dina bantuannya ku para ulama ahli tahqiq ubi halaka anta duru ma fil muqawanat ditugas anjeun ningali teh kana naon anu di jero muqawanat. Henteu meunang urang ningali kana dohirna. Naon sababna? Alakuan dohiro giro. Namun ningali makhluk dohirna tipuan. Nipu pokona pisan nipu ngahalangan karena usul kalau tala. Beh dia nama nipu nama makhluk banyak. Cara orang ya. Di semarah orang dina kekayaan. Kadang-kadang orang terbuka pisan sawah ge. Cek nu terbuka pisan mah orang ya di lemur para petani. Lamun boga sawah. Boga-boga dua kota kekitunya. 300 are mamana. Ah asa jong-jong hidup teh. Teh susah-susah teuing meureun teu boga dua kota ku ge. Boga nya dua kota. Teu mahi ye. Kaya mun boga sahektar mah. Kana rada mahi beureunan jeung sahektar mah. Boga sahektar. Masih keneh joreng ja keneh itu can katutup ieu can katutup. Lamun boga 3 hektar mah kayana rada jongjon boga 3 hektar. Boga 3 hektar kurang keneh wae. Mun boga 5 hektar mah terus nepi ka modar ge maleureun. Nipu, nipu. Sugan teh dina 10 hektar teh jongjon. Tinggal di jalan boga 10 hektar mun teu leuwih riweuh katimbang jalan anu teu boga sawah. Jadi eta nipunya ka urang giroh. Makhluk teh doina tipuan malulu. Pang nipu-nipuna eta asal ningali makhluk leungit Allah nipu ngahalangan ka Gusti Allah taala. Jadi hijab si makhluk teh. Ditingali batina. Wa batinu ibaratun ningali makhluk batina ibaratun jadi ibarat kanunggalan Allah taala. Nu tadi teh ya tinggal jerona ruh, tinggal jerona ruh adab, tinggal jerona Allah. Mesti ke Allah. Wa ana ila rabbikal muntaha. La matluba ilallah, la maksuda ilallah. Tenu dituju kurang tapi kadi teh ka Allah. Lain aik urang dina rohani, lain urang dina ruh adab urang. La maksuda Allah, nu dituju kurang teh nyata nepina ka Gusti Allah taala. Ta asrar ilahiyah. Li annaha sirrun min asrar ilahiyah. Karena sana ilmu hakikat eta hiji rahasia tina resa ka pangeranan anu jadi pusat sakabeh makhluk. Timbulna asrul ilahiyah di mana ti dituna? Moal jalma dipaparin ku Allah. Paham kana asrul ilahiyah lamun ti dipaparin heula ulumul wahdiyah ti dituna. Disebut ulumul ladunia. Ilmuna jalma nepi ka ngarti kana asrul ilahiyah, nepi ka dauqiyah asrul ilahiyah, nepi ka wujdaniyah kana asrul ilahiyah ku dipaparin heula ku Allah taala ulumul ladunia. Disebutkeun madan atau sarobnya ngaranna teh ngaran ulumul wahbiyahna. Jadi timbulna asrul ilahiyah tina ilmu ulumul wahbiyah. Wa huwa ari itu sir eta ma perkara yuk tamu atau yak tumu anu tertutup waya apa jeung samar. Jismani dohir ruhani ya termasuk rada dohir kan dalam malukut sir mah kitunya lebih batin deh atau lebih rahasia deh. Wayah pajeng samar minal ulumul wahbiyah itu tina ilmu wahbiyah jalma pahamkan asrohiyah tumbuh di dituna tina ulumul wahbiyah di dituna tina anu disebutkeun pedrohmani anu disebutkeun madad ya wal ma'arifir rubbaniyati jeung ma'arif rubbaniyah terang kana bahwa Allah Subhanahu wa taala teh anu ngatur sakabeh makhluk manawiyun sirun manawiyun ari hakikat teh sir anu bangsa makna la yudroku bihawasil homsi urusan sirri moal kapanggih ku hawasil homsi ku panca indra nu lima bujang-bujang sirri rahasia tina rahasia
mata natina mata ati kakara ayeuna ruhnya moal kapangi ku hisul mustarokna. Nya sebuti orang baratnya nyayakan percobaan ayo jelma teh hirup begitu maut jadi paeh, berarti ayah rohanina rohanina kamana iya lamun jelma paeh batur mah nyana laktak hayang menangkan hayang nganyahokan rohani teh jiga kumaha segede kumaha jeng naon bentukna. Nah, pasti ayah yakin rohani teh ayah dah begitu ditinggalkan ke rohani dina hembusan terakhir jelma teh berdaya deui mangi jelma anu maut. Oh keluarga na di kurungan ku manehna kurungan ku kaca anu teh aya pisan udara gitu nya masuk ka dinya langsung make kamera monitor lain ngukul panon kepala tapi make monitor ditinggalikeun ka mana eta ruh kaluarna prenghap ceklek ka terakhir beletak kacana beulah teu beunang teu aya dina kamera teu beunang ku kamera kuin kamera teu beunang aduh lapur cenah teu beunang kabur cenah euy praktek deui burungan deui jelema ceklek aya napas terakhir hembusan terakhir kaluar rohanina peletak aya bolong tadina mah beulah kaca teh aya bolong tingali deui dina kamera eueuh deui wae sampai hari ini teu kapanggih nya moal kapanggih da kapanggihna kudu akal rohani teh mah nya aya kal jismani mah teu bisa manggihkeun karena rohani itu dalin bagian nana. Jadi sampai ayeuna orang kulon can manggihkeun. Can bisa manggihkeun karena rohani teh kumaha jiga naon naon bentukna teu kapanggih. Can aya dina kamera sugan kodemang dina kamera na kitu nya. Aya gambarna cara jurignya aya jin mah beunang. Lamun urang aya inframerah anu hebat kitu nya. Akurat keakuratanana boro-boro anu hebat-hebat kakara CCTV nya. CCTV loba anu menangkeun gambar jin. Loba nah, CCTV loba anu polodor gitu. Beunang ku CCTV nya. Ieu mah rohani mah teu beunang. Lantaran kaluar ti alam mulki. Ari jin mah ka di alam mulki keneh jadi beunang ku inframerah. Budak nya cetrek-cetrek puting mata mah. Di mana kan loba penampakannya dina HP teh gitu. Tah ruh teu bisa beunang. Komodo siri bangsa maknawi layud roku bi ausil homsi. Teu bisa dipanggihkeun ku panca indra anu lima. Teu ka kuping, teu ka tingali, teu ka raba, teu bisa diasaan kitu nya. Teu bisa teu mampu we panca indra. Wali anal qaima biha jeung seunu ngalakonan biha kana eta hakikat eta aripun jalma nu maripat ngaranna. Tos eta nya. Tos watos. Jadi di dieu sekitar nyaritakeun hakikat, hakikat eta teu aya batas. Teu bisa dipanggihkeun ku panca indra kekata hakikat eta jalma anu ngamilikna nyata jalma anu sepi kana makom ubudah ngagunakeun sirri paidahna ilmu hakikat pikeun ngaistiqomahkeun polongan hate ka Gusti Allah Taala jeung pikeun ngamayengkeun sajabana ayeuna ajeg ningali ka Gusti Allah Taala ngamayengkeun madepna ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala itulah ilmu hakikat anu digunakeunana. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.